Masih dina acara liburan ya baraya ayeuna urang masih aya di daerah atau kawasan Tanjung Lesung. Nah ayeuna urang erek datang ka salah siji pantai nyaeta Lalasa Beach Club. Nah jang marane anu penasaran kumaha si alusna Lalasa Beach Club teh tong kemana-mana tingali terus videona. Baraya sedayana wilujeng suping di Lalasa Beach Club. Kurang tinggalnya ke jero mah ya naon. Ya di Lalasa Beach Hotel nya. Oh. Aya restonya, merchandise, water sport. Tuh di dia mah bisa nyewa ATV tuh. Jangan tinggal. Tuh ATV bisa. Nah tuh di situ aya musola toilet. Di situ pasti aya toilet. Musolanya emang aya musola pasti aya toilet. Nah. Tapi di dia aya tulisan Tanjung Lesung cenah. Ada meureun Lalasa Tanjung Lesung. Oh iya mah klub nah berarti Oh tempat makan, tempat minum tuh. Nah hanya di orang lempang deh kadi tak iya japa surf spot. Aduh kamu naik surfing di dia bisa artinya bisa. Tuh, mohon mawa barudak leutik ke bisa di dia mah. Tinggali bisa main seluncur-seluncuran, sesorodotan. Sesorodotan. Tuh ayunan anu tina kain aya, handmok mun kurang mah. Aman bandana. Aya nu make kerpus, make naon ya sebenarnya? Ciput, make bendo. Make ikat. Itu pasti aya tentang sahanya. Pasti sejarahna meureunnya. Sejarahna pasti. Ulang ningali anu main ski, ayo. Jat langit. Ski. Anjay, tingali baraya anu main ski, ngeunaheun. Iya. Anjir, alus pisan ngeunaheun kitu Tuh di dia oge aya tempat-tempat selfie-nya. Aya selfie anu bentukna siga imah, aya jendelaan. Tah, juga aya ayun-ayunan tuh. Ayunan bisa sambil nenden makanan, cemilan. Tuh aduh bari naik ayunan, bari ningali pemandangan pantai nu alus. Aya ayunan nu dina caina oge itu di ditu. Tuh. Pada alus meureunnan spotna tuh bisa ayunan dina cai. Tah baraya di DG bisa main surfing tuh pas itu. Wah, seru pisannya edan eta. Alus pisan pokona mah mantap. Selain eta di dia oge bisa naik paparahuan tuh, tingalikeun aduh romantisnya komo naik parahuna jeung ka Bogo alah. Jadi menikmati pemandangan pantai sambil ngadayung. Aduh romantis lah pokoknya mah. Jadi baraya dibalik keindahan pantai Lalasa Beach Club teh ya dina jero pantaina aya nya aya salah siji anu nyelam tuh alus pisan indah pokoknya namanya aya ikan nemo. Wah pemandangan bawah lautnya teh keren. Tah geus kitu teh nya di dieu oge aya penginapan. Nah selain eta terus di dieu ge urang bisa main banana boat, donat boat, jet ski. Pokoknya mah seru pisan we di dieu mah. Moal gagal. Barudak, ya salah sahiji contohna ya penginapan anu bentuk tenda aya, terus aya oge anu bentukna biasa. Tah ieu hargana ya di-spill ya.
Tah barudak ieu perkiraan harga-harga nanya. Tah harga ieu teh bisa berubah sewaktu-waktu. Pokona mah engke lamun ka ditu nya ieu malah perkiraan unggul update nama di lokasi. Oke, baraya nepi ka di dieu wae review di Lalasa Beachna. Jadi lamun misalkan hayang ulin anu aya olahragana anu sport Anu adrenalin. adrenalina naik jet ski, naik banana boat, naik donat, naik perahu, dayung gitu nya. Tah, datang we ka Lalasa Beach Club. Tah, tong hilap nya moal bosen-bosen ya Teh Nur nyatanya ka baraya sadayana ditekan tombol subscribe na, ditekan tombol like na dina setiap video-video anu diupload. Di komen oge meh teu rada sepi, meh rada rame, meh resep gitunya. Loncengna oge dikurungkeun, disadakeun. Jadi meh mun aya video-video anyar teh arapal gitu. Ya si hayu ulin gaskeun teh ka mana wae, ayeuna geus ka mana deui gitu tah nya. Jadi meh aya rekomen tempat anu baraya erek ulin nya rek datang ka mana misalkan sok tingali. Bae lah tujuanna mah geje-geje oge. Tapi kan aya saeutiknya pengetahuan maksudna apal pantai ieu teh kieu gitu lah. Pantai ieu teh di dieu. Ya. Terus atulah tapi dia wae Wilujeng patepang deui. patepang deui dina video-video urang salajengna Salajengna di hayulin gaskeun.